Ya Allah ya Rabbi, ulah hese-hese Kanjeng Nabi mah begitu mantas perang cara rape kabeh. Katigali ku Jabir bin Abdullah, be Kanjeng Nabi karunya amat, mana kesangan, mana capek. Akhirnya bebeja ka pamajikanna, neng gelis ka pamajikan, aya naon ka? Kanjeng Nabi, bangunna capeun pisan kumaha lamun masak jang Kanjeng Nabi 5 aneun atau 10 aneun boga naon? Aya ceuknya negandrung mah. Geus urang jieun mangga. Ke kakak, yeuh cak Jabir teh mencit embe, aya anak embe mah. Geus dipencit ku nyana. Anak embe na dipasak, gandrung na dipasak, ngan saleter gandrung na ge dipasak. Harewos bae Kanjeng Nabi na harewos cak pamajikanna. Di harewos. Tuhan Rasul, pamajikan kula keur masak. Ulah lobaan-lobaan sapuluhan, bel 5 sampai 10 ngan saleter masakna. Oh, insyaallah cak Kanjeng Nabi gara pasak bae. Langsung udang Kanjeng Nabi. Wahai para sahabat, pamajikan Jabir bin Abdullah keur masak jang urang. Hayu urang kadari itu kabehan. Mangkaning kabehna aya 700 wakila 1000. Jabir gegeran bae balik ka imah langsung ngonci lawang. Di kamar kieu bae cak pamajikanna kunaon ka? Aduh, Kanjeng Nabi jeung bebeja kabeh. Atuh tadi diharewos. Ini geus karewos tapi jalan datang-datang ngomong bae di takabehan. Wah, ieu mah kiamat sugro cek ini. Waduh, aduh, pamajikan nangis kieu bae. Masyaallah. Nyalahkeun ka salaki emang pamajikan mah kitu bae. Nah, naon ge nyalahkeun ka salaki bae darder eta di imah. Tadi geus karewos. Cih, cek nya bis geus. Atuh pan 1000 emang nuku bae ngagotong imah. Ulah kitu. Ribut pamajikan jeung salaki eta ya tidi tuna berarti eta. Namun salaki ribut jeung pamajikan ulah kaget si dina Ali ge ribut jeung Siti Fatimah. Siti Fatimah teh kapan garwana pamajikanna putri Kanjeng Rasul ribut biasa ngan si dina Ali mah lamun ribut bae ka masjid ngagoleh aman kan asal ribut ka masjid ngagoleh mah tak besi diketos di dieu. Aya nu sok sering di masjid. Nah, eta. Lah ieu. Akhirnya Kanjeng Nabi datang kabeh 1000 jelema ka dina ka imah Jabir bin Abdullah. Jabir geus di kamar kieu bae. Kumaha lalakonna? Ieu ceuk nya kumaha lalakonna? Ieu si asana beak jeung kastrol-kastrolna sakeuneh. Ya Allah, Kanjeng Nabi datang ka dina mana? Ulah waka dikaluarkeun, ulah waka diturunkeun ke kukula cik Kanjeng Nabi. Cik pamajikan Jabir tak iya. Ke kukula cik Kanjeng Nabi. Beres ditinggali ku Kanjeng Nabi, langsung diangkat. Antri! Sahabat antri kabeh. Siapkan wadah. Saurang-saurang kadeh maju. Saurang-saurang. Siblek, tak. Maju. Siblek, tak. Maju. Eta pamajikan Jabir kieu bae. Antu beak-beaknya. Ya teu beak-beak. Teu beak-beak teu sep-sep cek Jabir. Masyaallah, terus bae 1000 jelema beres kabeh. Dahar sebeuh kabeh. Ieuna dibikeun ka pamajikan Jabir, masih keneh utuh tercoceng seetik-etik aja. Masyaallah. Lamun Haji Pedi bisa kos kitu nyieun warteg jeuna. Nyieun warteg jeuna geus. Ya Allah ya Rabb. Saang hatena.